kamaran ini tukang tata rujukan tak wah gini itu colonos kan ya Ah, ada naon euy. lain ai Warna ada naon. lain tata rujukan teh eleh wah temu wah Ayo berat sih mah juga namanya. Boga tarucing gitu. boga ide deui yeuh Naon cing sok. lain lain rek-rek usaha diteguhna tuh Ya ku colonos. oh atuh kieu lain Tuh sang ku colonos sarenkeun ka si Dori. Nya. Oh, sok naon lain tarucingna. pagawean naon anu dibenci ku Allah tapi dibenci ku setan Pagawe naon udah benci. pagawean naon Heeh. anu dibenci ku Allah tapi dibenci ku setan Anu jadi ku Allah dibenci ku setan dibenci naon oh, anu teu boga pagawean nganggur. lain Oh. bukan pagawean nah setan teh teu benci Tukang nyeun jalan goreng eta. lain Naon atuh? jauh-jauh lain angkat si Dori mana apal wae Oh, oke lah. Dori kan dia goblok anu tarucingan ka urang berat. Jawab gimana naon? Ah, saya kira pagawean naon anu dibenci ku Allah tapi dibenci ku setan. Cing. Oh, jika tempat pengataru kieu mah tukang ieu, Hah? tukang siomay. Ah, anu Tukang somai lah. itu dia Ah, bocah. ini cenah. Dibenci ku Allah tapi dibenci ku setan. Kalau kita dibenci, setan dibenci. Durhaka, jelma durhaka. Lain. Anu si Bogo atoan setan mah kada jelema doraka mah. ayeuna mah kieu Dori. Pusing aing tadi. Herankeun ka mana Soalnya ku setan dibenci. Ah, kalau dibenci taluk. Taluk gitu mah. Taluk kira we sieu kitu apaleun naon atuh? Eta teh anu nyompet dompet setan. Dompet setan dicopet ku urangnya bogo setan teh ngamek atuh. Walau dibenci pan teu meunang nyopet mah. Tuh sia kemari nyopet dompet setan dia goblok. Oh mana? Mana dibenci goblok.